Manusia bisa bubungahan, bisa sedih. Manusia bisa adil, bisa kejam. Manusia bisa berkarakter. Lamun di jeroda di esian ku gogoreng ku kahideungan karat maksiat. Ria diasupkan, ujub diasupkan, takabur diasupkan, hubul jahubur ria hubul sumah diasupkan kabeh ka jero hatena. Tidak menutup kemungkinan nyana bakarna berkarakter leuwih daripada iblis. Bakal seperti eta. Kiai teu menutup kemungkinan lamun di jero hatena pinuh nu kos katiu atuh kiai ge kiai garong. Teu meunang kapanggih jeung murid haju bae, mama nuju ngabangun. Mama hapunten pangadamelkeun proposal ka Pak Bupati. Mama mamanukan. Teu beres tah mama nu kos kitu tah. Lamun aya laporkeun ka Kapolres. Hijikeun jeung nyana sebab akur. Nah, sarua bae komo pemerintah. Lamun di jero hatena aya anasirul arba'ah anu henteu terkendali di jerona. Kerusakan tanahna, kerusakan sereuna, kerusakan angina, kerusakan hawana. Kumanehanana teu diurusan. Mangpang meungpeung aing jadi camat, mangpang meungpeung aing jadi bupati, mangpang meungpeung aing jadi gubernur, jadi presiden. Iyalah karena Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manaha awliya'ahul wusula ila musyahadati anwarihi saniyah wajtabahum li irsyadil khalqi wa ib'adihim 'anil wasawisi syaitaniyah وجعلهم أبوابا لمن يريد الولوج لحضرته وخصهم بالمعارف والأسرار من بين خليقته وأمنهم في كتابه المقدس المكنون بقوله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخاتم المصطفى من بني المطلب بن هاشم عين الرحمة الربانية صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أما بعد فقال الله تعالى في القرآن الكريم وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا وقال النبي صلى الله عليه وسلم taraktukum 'alal mahajjati wat tariqatil baydha'i al-hadis. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rawuh para tabi'in asbat tabi'in al mukarramun para alimil ulama para asatidz para tokoh masyarakat
wabil khusus ka Syekhuna Al-Mukarram Al-Fadil, zuriat salah satu zuriat daripada Hadratus Syekh ialah Syekh Afifuddin Baghdad anu hijrah kurang lebih 10 tahun di Malaysia, serta qori di Mesir ialah Ustaz Ridwan anu sangat kusim kuring dimuliakeun. Oge mudah-mudahan sami-sami dimuliakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para aparatur pemerintah, alhamdulillah hadir di tengah-tengah riungan urang ialah fotokopi camat, fotokopi bupati. Alhamdulillah parantos mengisi dengan begitu menggebu sesuai ejeng gebuan-gebuan hatina. Bupati mungkin transfer penggebuan hatina karena hayang kawin deui. Di pertahanan alhamdulillah, dalam negeri, pertahanan luar negeri kumpul. Bapak Kapolres Dandim alhamdulillah aya di tengah-tengah urang, ulah coba-coba ente yen anu tidak berkenan. Alhamdulillahirabbil alamin. Dina saha urang ku Gusti Allah dipaparinan inayah nu biasa urang kumpul di majlis ta'lim dalam rangka ta'lim, tetapi berubah wajah dina minggu ieu diisi dengan mengenang seorang hamba Allah nu diangkat kutub ku Gusti Allah nu teu asing deui di alam dunia, melebihi daripada nama-nama kutub nu lain. Sebab bahasana ti Kangjeng luar biasa terhadap Tuan Syekh. Qadami hadhihi, dampal suku kula du'i aya luhureun putra kula nu nami Abdul Qadir. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir, qadami hadhihi, dampal suku kula nu ieu ala riqabi kulli waliyin wa waliyatin lillah. Aya di luhureun pundak seluruh wali maupun lalaki ataupun awal. Sakumaha tadi geus dijelaskeun ku salah saurang murid Abah anu diberi mandat titah macakeun manakib. Lain eueuh nu bisaeun maca manakib, adik-adik kula ge babacaan manakibna capetang. Kiai-kiai di dieu komo ki fudoli capetang, asal aya duitna bae. Jeung kiai-kiai nu sejen atuh babahari, tetapi di torikoh teu meunang salah. Can aya alamat untuk diganti selamanya siap teu meunang. Kitulah kepatuhan di torikoh. 1.000.000 kali bendu, 1.000.000 kali salah, karena instruksi guru ilah nu teu dimiliki ku perjalanan-perjalanan lain. Urusan kesalahan pribadina urusannya, tetapi urusan mandat adalah beungkeutan torikoh. Ilah nu paling sulit untuk memegang tali kekuatan torikoh. Maka 1.000.000 kali urusan torikoh digusar, digusir, dicaci, dimaki
tetapi ngabogaan tali silsilah. Guru mursyid anu pertama adalah malaikat Jibril ti Gusti Allah. Malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi ka Sayyidina Ali selain anu sejen-sejen, tergantung jurusan thariqahna. Ti Sayyidina Ali ka Sayyidina Husain, ti Sayyidina Husain turun sampailah ka almarhum ayahanda tercinta. Maka ala kadar simkuring nyaritakeun silsilah lantaran aya hiji keterangan man warrakha tarikhal auliya faka'annahu zarahu. Man warrakha ay qara'a saha jelema nu macakeun titimbang sa guru-guru para wali-wali Allah nyebutkeun ngaranna bae ge sarua jeung zarah ka para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Jeung di mana disebut ngaran wali idza zukiratil auliya, di mana disebut ditutur ngaran wali nazalatis sakinah, turun katentreman damai sakumaha ceuk paweha damai sejuk. Endeu kumaha teu sejukna nyebut wali lantaran di jero hatena bening bersih. Eueuh pangkatan, eueuh jabatanan, eueuh duniaan, eueuh unsur-unsurna naon atuh ketika disebut ngaranna teh sedap tenang sebab eueuh duniaan. Sebut ku urang Kapolres di jero hatena aya jabatan, aya duniaan, lain Kapolres ieu Lampung ieu ge akur Dandim gitu kene, bupati leuwih-leuwih di jero hatena teh dedesekan dunia jabatan Allah lah hanya segede kutu ge wallahu alam. Nu mantap ketika disebut ngaran bupati ear jelema, disebut ngaran gubernur teu wanian gubernur aya Haji Mamin doang ka dieu. Sebab naon? Allahna leutik. Ketika presiden, maaf presiden teh digiusur ka dieu. Mohon maaf kronologina ye. Jadi simkuring terus-terusan jeung Habib Lutfi sebab Habib Lutfi akan mengisi di dieu. Si horeng Habib Lutfi bakal minggu kamari nyana rek di dieu presiden, menteri pertahanan Tito Tatato dek dibawa ke dia Tito beserta penggede nu lain. Simkuring munajat ke Allah teu bisa ngobrolna jeung Presiden Jokowi lain level. Simkuring teu bisa ngobrolna jeung Menteri Pertahanan Gatot. Simkuring teu bisa ngobrol jeung Tito, kuring mah ngobrol teh cukup jeung Habib Rozak, jelema nu rada kurang-kurangan. Kurang mah tuh ngobrol teh lah jeung camat lah sakitu paling ge. Jeung Kapolres ge asana lain level, luhuran kula teh luhurannya na wallahu alam. Nu jelas mungguh non nyuhunkeun ka Habib ulah maka dibarengkeun karena maju di Jakarta di luar Batang yang seharusnya memeh 2 minggu samemehna memeh ieu tapi dipajukeun akhirnya terjadilah paradok babarengan Habib Lutfi di Pekalongan. Simkuring di dieu ruh Habib Lutfi tetap aya di dieu, ruh kula tetap aya di Imah Jahe. Perbedaannya segitu. Aya perbedaan seetik. Nah ialah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Di Pekalongan presiden telah hadir, menteri pertahanan telah hadir, Tito yang direncanakan hadir akhirnya tidak hadir, kemudian yang lain-lainnya hadir. Informasi selalu aya Kasim Kuring padahal kula teu nyekel HP bogan teu deui. Tapi informasi aya di mana? Eta urusan kula. Urusan kayak nyawa tuh.
seperti etalah perjalanan haul ieu. Alhamdulillah dihadiri jeung ti dihadiri haul ba tetep bae. Eueuh nu hadir kula mah haul bae. Sebab ieu ge nu hadir lain jelema kabeh. Warna jeung bentukna doang jelema. Kadeleuna ku jelema, ku sebagian jelema, ku lain jelema mah kadeleuna. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tapi aya satu kebanggaan. Kapolres urang terus merapat ka Simkuring dengan bahasa anu berbeda jeung kapolres lain. Sehingga saat ieu ge memohon ka kaula, manehanana hanya sekedar ingin hadir dan ingin berzikir. Tanpa harus diberi kesempatan untuk nyambut, bukan tidak berani dan bukan tidak bisa, telah terlatih. Tetapi hayang zikir. Nah, orang doakan mudah-mudahan rada kebelan nyana di Tangerang, sehingga bisa kawin deui nyana di dieu. Wah, dipecat bisa. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, iyalah urang ziarah ka para masyayikh almarhum Abah Simkuring Abah Haji Dimyati bin Abah Haji Romli, kenging wasiati guruna Kiai Haji Arsyad bin Haji Ismail Cilongo. Kiai Arsyad kenging wasiati guruna Kiai Dahlan bin Arjai Tanjakan. Kiai Dahlan kenging wasiati Kiai Husein Carita. Husein Carita kenging wasiati Syekh Agung Asnawi Caring. Syekh Asnawi kenging ti guruna Syekh Abdul Karim. Syekh Abdul Karim kenging ti guruna Syekh Ahmad Khotib Sambas. Syekh Ahmad Khotib Sambas kenging ti guruna Syekh Syamsuddin. Syekh Syamsuddin kenging ti Syekh Syarifuddin. Syekh Muhammad Murad. Syekh Muhammad Murad kenging ti Syekh Abdul Fatah. Syekh Abdul Fatah kenging ti Syekh Utsman. Syekh Utsman kenging ti Syekh Abdul Rahim. Syekh Abdul Rahim kenging ti Syekh Abu Bakar. Syekh Abu Bakar kenging ti Syekh Yahya. Syekh Yahya kenging ti Syekh Hisamuddin. Syekh Hisamuddin kenging ti Syekh Waliuddin. Waliuddin kenging ti Syekh Nuruddin. Syekh Syarifuddin. Syekh Syamsuddin. Syekh Syamsuddin kenging ti Syekh kitu Syekh Syarifuddin. Syekh Muhammad Hatta. Syekh Muhammad Hatta kenging ti guruna Syekh kitu Abdul Aziz putra daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Quddisa sirruh. Syekh Abdul Aziz kenging ti guruna ramana ku anjeun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Syekh Abdul Qadir kenging ti guruna Syekh Abu Said Al-Mubarak. Syekh Abu Said kenging ti guruna Syekh Abu Hasan Ali Hakari. Abu Hasan Ali Hakari kenging ti guruna Syekh Abdul Farad Turtusi. Syekh Abdul Farad Turtusi kenging ti guruna Syekh Abdul Wahid Tamimi. Syekh Abdul Wahid Tamimi kenging ti guruna Syekh Abu Bakar Shibli. Abu Bakar Shibli kenging ti guruna Syekh Abdul Qasim Junaidil Baghdadi. Syekh Abdul Qasim Junaidil Baghdadi kenging ti guruna Syekh Sirik Sikti. Syekh Sirik Sikti kenging ti Syekh Marufil Khurgi. Syekh Marufil Khurgi kenging Syekh Abdul Hasan Ali Ridho. Abdul Hasan Ali kenging ti guruna Syekh Musa Kazim. Syekh Musa Kazim kenging ti guruna Syekh Ja'far. Syekh Ja'far Shadiq. Ja'far Shadiq kenging ti guruna Syekh Muhammad Bakir. Syekh Muhammad Bakir kenging ti guruna Syekh Muhammad Zainul Abidin. Syekh Zainul Abidin kenging ti Sayyidina Husain. Sayyidina Husain kenging ti Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali kenging ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi kenging ti malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril kenging ti Rabbul Izzah Allah subhanahu wa ta'ala. Terus sampai iraha bae silsilah insyaallah aya, sebab malam yattasil silsilatuhu fahuwa maqtu'ul faid. Jelema nu bertorikoh teu nyambung silsilahna tidak akan mendapatkan faid. Silsilah bisa bae didompleng tetapi kudu beat. Harus tawajuh, bener-bener aya doktrin-doktrin, aya keharusan jeung aya larangan. Gitulah urusan torikoh. Cerita torikoh sangat sulit, tetapi di sisi lain secara ilmiah sangat gampang. Kitab-kitab torikoh kuari disebar di mana-mana, mulai di bahasa Arab, kemudian bahasa Inggris, bahasa Cina, bahasa Indonesia, bahasa Jawa, ambalaya. Tetapi lain eta beat jeung ketahanan mental di dalam bertorikoh kudu bener-bener kal mayit piadil gosip, seperti mayit di leungeun nu mandian. Ialah gambaran murid terhadap guru,
dina ilmu thariqah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, naha make jeung kudu berthariqah atuh endek henteu ge eueuh masalah. Endek berthariqah mangga dek henteu ge eueuh masalah. Jeung henteu setiap jelema nu hayang berthariqah kemudian diasupkeun atuh henteu. Urang ngadenge di perguruan-perguruan thariqah, kemudian pejabat pengusaha anu sembarangan diasup-asupkeun, bahkan nada jeung bahasana ge salah. Cek guru mursyidna, insyaallah lamun asup thariqah ieu engke naik pangkat, insyaallah lamun asup thariqah ieu usaha jadi maju. Kok thariqah si urusanana jadi jurusan kana pangkat jeung usaha. Thariqah mah lain kitu, lamun maneh deuk siap berthariqah tinggalkeun dunia, tinggalkeun jabatan, tinggalkeun tahta jeung kerajaan, hiji be Allah karak thariqah. Ieu mah lain. Insyaallah ge pamajikan ge nambah deui ge thariqat mah. Thariqat mikung bloon. Nah, iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Secara ilmiah cerita thariqah gampang, tetapi secara praktek iyalah nu paling sulit. Sebab dalam zikir aya dua masalah, aya zikir hasanah, aya zikir darajah. Zikir darajah kabagi dua, aya zikir darajah tawajuh suluk, ieu sulit neangan pi jelemaeunana. Nomor kedua zikir darajah tawajuh tabarruk, ieu mah sanajan hese tetep aya insyaallah nu dicekel ku para ulama-ulama, nu cekel ku kaum-kaum anu geus menghindar tina keramaian dunia hatena. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun urang hirup kieu bae eueuh nu dipelakeun di jero hate atuh kieu bae rarasaan urang. Ketika salat acak-acakan, ketika maca Quran acak-acakan, ketika zikir acak-acakan, tetapi ketika geus aya pepelakan di jero hate anu ngamantengkeun diri urang ka Sang Khaliq, bakal berbeda. Ketika sholat lain deui ngarendeng akur, tetapi derajat sholatna berbeda. Ketika maca Quran akur, mungkin sora bisa akur, makharijul huruf bisa akur, berikut lagam-lagamna, tetapi kadar kolbu nu berbeda. Kitu kene ketika nyana jadi pejabat bisa akur di nyanandang jabatanana, tapi ketika berthariqah bakal berbeda langkah-langkah kesehari-harianana di dalam melaksanakan jabatanana. Tidak menutup kemungkinan mungkin di TNI anu berthariqah, mungkin di polisi anu berthariqah, aya insyaallah. Aya di pemerintah mungkin aya nu berthariqah, di pengusaha insyaallah. Wah, cak hate asana Rijal Ramli meureun. Asana Rijal Ramli asana. Atawa anu kuari boga partai teh ieu berthariqah meureun. Oh, Haritanu. Itu mah lain Haritanu, orai taneuh. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun urang nyaritakeun tentang manusia selama eueuh pepelakan di jero hate, kieu lah cara urang. Tetapi ketika aya nu dipelakeun di jero hate, naon bae nu dipelakeun dina relung-relung, dina rahasia-rahasia batin manusia, bakal timbul jadi engke di alam kenyataan, di alam lahir. Matak ayat satu peribahasa, lahir adalah cermin batin. Henteu kudu ditanya ieu jelema berthariqah atawa henteu, geus kadeuleu tina lahiriahna, sebab lahiriah adalah merupakan cermin. Percis okos jelema nu bogoh ka awewe teu kudu ditanya emang sia bogoh, atuh lain deui, marah maina ge lain deui. Atuh bajuna ge ngajiripit di dieu ge embung make nu lecek. Atuh make minyak seungit ge embung nang meuleung di mingguan kudu diparis bae. Eta adalah cermin bahwa di benak hatina aya jahe tir simpen. Kitulah para jamaah kaum muslimin teu kudu ditanyakeun kapolres cinta agama atau henteu, begitu seret ka penyahoan. Dandim begitu kanya katingali set. Camat begitu naik, oh iya fotokopi bupati kanyahoan.
lurah kanyahoan sagala rupa ge kanyahoan we. Oh iya 2 kali 2 pasti 4, 3 kali 3 pasti 9, kecuali cak Habib Rojak 6 mikungnya nama. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sebab manusia tercipta tina anasirul arba'ah, tina tanah, tina cai, tina hawa atau rih, tina nar sen. Tina kumpulan anasirul arba'ah tersebut manusia bisa tertawa ceria, bisa menangis. Manusia bisa bubungahan, bisa sedih. Manusia bisa adil, bisa kejam. Manusia bisa berkarakter. Lamun di jeroda di esian ku gogoreng ku kahideungan karat maksiat. Ria diasupkan, ujub diasupkan, takabur diasupkan, hubul jahubur ria hubul sumah diasupkan babeh ka jero hatena. Tidak menutup kemungkinan nyana bakal berkarakter leuwih daripada iblis. Bakal seperti eta. Kiai teu menutup kemungkinan lamun di jero hatena pinuh nu kos katiu atuh kiai ge kiai garong. Teu meunang kapanggih jeung murid haju bae, mama nuju ngabangun. Mama hapunten pang ngadamelkeun proposal ka Pak Bupati. Mama mamanukan. Teu beres tah mama nu kos kitu tah. Lamun aya laporkeun ka Kapolres. Hijikeun jeung nyana sebab akur. Nah, sarua bae komo pemerintah. Lamun di jero hatena aya anasirul arba'ah anu henteu terkendali di jerona. Kerusakan tanahna, kerusakan sereuna, kerusakan angina, kerusakan hawana. Kumanehanana teu diurusan. Mangpang meungpeung aing jadi camat, mangpang meungpeung aing jadi bupati, mangpang meungpeung aing jadi gubernur, jadi presiden. Iyalah karena henteu bertorikoh. Tetapi ketika bertorikoh insyaallah di samping bersyariat nyana aya batasan-batasan syariat. Di esian jero hatena ku tarikoh bakal berbeda. Sebab hiji bae urang bahas angin. Cik ahli tarikoh laularih la antana ma bainas samai wal ard. Andai kata angin urang moal kuat hirup di kolong bumi. Bau luar biasa. Babauan lohir anu geus jelas kelek teh abab teh handapeun bujur. Andapun bujal eta mah bau jasa. Jeung kokotor bangsa endek-endekan buburukan. Andai kata angin moal kuat urang. Tetapi ketika aya angin Masya Allah sejuk. Kuari urang ngarasakeun sejukna angin. Kurang puas sejukna angin di Cilongok ka puncak. Kurang puas di puncak ka Bali. Di Bali ge kurang puas kaditu ke Amerika kanusia tilok teh teu boga duit neangan kesejukan seperti eta. Iyalah ternyata horeganan kesejukan teh anu rahmat kuari dipake maksiat tugus ku manusia. Allah nyieun angin teh supaya jadi rahmat, ternyata dipake maksiat. Masya Allah karim. Nu paling bahaya angin anu asup melalui lubang-lubang kecil. Di mata urang teh aya liang anu leutik. Ketika urang bentak neule gunung, oh gunung indah amat eta gunung. Samperkeun ku urang, begitu samperkeun di handapna aya wanita cantik urang Uzbekistan. Ya Allah, Masya Allah. Nelede ka bah ditu aya urang Cisoka jahe anu osok di dinya teh ngajina. Kemudian nelede aya urang RRC. Ya Allah, teu make kutang ieu mah budak. Gede angin asup ka liang mata leutik asup ka terminal kolbu. Di kolbu teh terminal
mulailah di terminal dikembangkan urang mana eta budak nomor HP na sabaraha lamun daekeun alhamdulillah lamun teu pelet ya ku aing moal mundur kajen ku kumaha ge rasa cinta aing gede jasa ka sia pokona dia kajen ku kumaha ku aing dibawa ka Baduy ya angin asup melalui lewat ieu asup ke terminal. Nah, ketika aya angin asup kalian celi, masya Allah, urang diharap aya suara berdesah di jero kamar. Suara naon etanya? Suara naon? Sok ulah aja seuri. Langsung nyaho bae. Berbagai suara-suara nu kadenge. Walaupun orang perem suara desahan eta kadenge. Di samping eta aya suara suling, aya suara gitar, suara melodi dan lain-lain sebagainya. Orang terpisah di kamar tapi suara gibah tetap aya. Masuklah melalui lubang kecil, celik masuk ke terminal hati. Ialah nu bakal diurusan ku ahli tariqah. Ialah nu bakal diurusan ku ahli ruhani. Ialah ku ahli tasawuf nu bakal diurusan. Angin tersebut ngaranna rihus sufiyah. Siap ngaberesan eta cager teu siap ngaberesan eta cilaka. Maka aya satu metode perjalanan untuk usul ilallah jangan ngaberesan ruh sufiyah anu masuk melalui lubang kecil mata, anu masuk melalui lubang kecil celi. Masya Allah mun teu diurusan sehari-harina urang deuleu pemandangan motor anu geus ambalaya, meuleuh pemandangan mobil anu luar biasa. Imimiti Avanza datang ka Lexus, masya Allah. Ketika orang boga duit, alhamdulillah teu boga duit, lak loksul. Iya, lamun tadi urusan kol urang cilaka. Maka ayalah satu metode tanamkan zikir di lahan gohir jeung batin. Bakal hudang tumbuh pohon ma'rifat. Ketika orang geus ma'rifatullah, wauh urang ka Allah, neuleuh awewe. Awewe makhluk Allah, bau. Nu di imah ge bau. Geus hah? Maksudnya yang nambah deh gitu. Nah, iyalah diatur heula ku hiji ayat. Ayat teh aya di jero hate. Innamal hayatud dunya la'ibun walah. Sajana kahirupan dunia mah eueuh deui wa ti heureuyan jeung lalagaan. Urang hirup di alam dunia ngan sakadar 20, 40, 50 paling ge 100 tahun. Sok kejar ku urang dunia, kejar ku urang jabatan jeung pangkat. Jadilah orang raja, jadilah orang presiden. Ujung-ujungna paeh hirup di alam dunia paling ge 100 tahun, tapi di akhirat mah abadal abidin wa amadal aminin. Bawa bekal di alam dunia, ketika maneh jadi raja kararaka apakah sorga. Rugi amat ketika orang di alam dunia heureuyan jeung dunia anu kan sakadar sakicep doang, di akhirat dikerebekeun, disate di neraka jahanam. Na'udzubillah min zalik. Orang usaha kabeli mobil, kabeli imah, boga mobil, boga imah, paeh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mobil teu milu ka kuburan, imah teu milu ka kuburan. Tapi perjalanan menang mobil jeung menang imah bakal dihisab di jero kubur. Bayangkeun ku urang, iyalah Al-Qur'an. Innamal hayatud dunya la'ibu walah. Hati-hati dengan dunia, hati-hati dengan makhluk, hati-hati dengan nafsu, jeung hati-hati dengan setan. Ketika orang nyaritakeun ke arah eta, ruh urang ngamuk, masya Allah. Sebab ruh urang suci. Mun dicaritakeun satu persatu bakal panjang. Ieu mah ala kadar urang nyaritakeun tokoh-tokoh thariqah nu ku urang kuari keur dihaulan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Perjalanan hirupna anu geus maklum ka insyaallah ku dzurriatna bakal dicaritakeun ngan kula mah ala kadar nyarita sakieu we. Manehanana diciptakeun betapa kuatna jeung betapa istimewana. Sebab awalannya teu dahar teu nginum 40 poe kuat.
40 poe 40 peting teu dahar teu nginum teu dibere kuat masyaallah. Coba Haji Pendi. Sapoe 2 poe ka 3 poena itu kuburanana tuh. Selesai. Beres. Mah kuat. Tapi Allah menciptakan hamba Allah anu kitu kuat luar biasa. Setelah kuat 25 tahun nyana di hutan. Ketemulah nyana jeung berbagai wali-wali Allah. Gancang caritana bae jadilah wali Allah. Masya Allah. Lamun orang nyaritakeun tentang wali Allah, Kangjeng Nabi nyaritakeun, wahai sahabat, aya manusia nu terkenal di alam dunia, mungkin artis, mungkin seorang hartawan, mungkin seorang pejabat, nyana terkenal di dunia, tapi di langit sama sekali tidak dikenal oleh malaikat. Tapi ayah hamba Allah lu di dunia tadi dikenal sama sekali. Boro-boro sasaha tatanggana ge teu nyahoeun. Boro-boro tatangga saimahna ge teu nyahoeun karena keistimewaan dirina. Tetapi horenganan di langit masyhur luar biasa. Seluruh langit, langit kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, kaget, katujuh, tenar. Ngaran pulan adalah hamba Allah waliun min auliyaillah. Pilih ketenaran dunia apa pilih ketenaran akhirat terserah ente. Nah setelah jadi wali timbul karomah. Iyalah anu urang mau sok resep jasa nyaritakeun karomah. Masya Allah karim. Lamun manusia geus tenar di langit disebut hamba langit. Kajen ditutupan kuku bahagia tetap baik karomah bakal muncul baik. Nya nama embung Allah mere baik. Ya Allah ya Rabbi. Salah satu karomah Tuhan Syekh Abdul Qadir anu indah jasa anu indah. Ketika ayah hiji wali Allah ngalakukeun kasalahan. Setelah ngalakukeun kasalahan dicoret dina martabat kawalianana. Geus lain jadi wali. Seluruh wali saat eta aya 360 wali ngadoa ka Gusti Allah supaya dihampura kasalahanana tetep teu dihampura. Tetep teu dihampura. 360 wali bebeja ka Tuhan Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir langsung ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi. Aya wali Gusti anu dicoret dina kewalianan nu nangkat wali Gusti, nu nurunkeun wali teh Gusti. Lah kasalahan setik bagus teh geus bae hampura jadikeun wali deui. Cik Gusti Allah teu bisa Abdul Qadir sebab aing memeh nyieun sasaha geus ditulis di Lauhil Mahfuzna nyana bakal kaluar ti kawalianan. Aya nu ngasupkeun kawalianana memeh sasaha-saha. Aing cek Allah, aing nu ngahapus, aing kene, atuh mantak naon hapus deui. Widih, cek Gusti Allah ieu keras amat sih. Teu bisa, ieu hak peto aing cek Gusti Allah. Henteu Abdul Qadir, teu bisa. Pokona deuk diasupkeun ka wali deui. Ye, atulah kitu jangan aing nu ngangkat wali nae. Kajen teuing ku Gusti teh diangkat ge. Ku kaula deuk dihampura bae geus diasupkeun ka buku kaula. Titik. Ambo si Abdul Qadir. Cek jalan wanian aman gila kuakula bae. Aduh geus atuh kuari mah kieu bae kumaha maneh bae geus asup-asupkeun leus kumaneh nu kumaneh deuk diasupkeun wali coret eta catet anu moal kumaha maneh bae aing nuturkeun maneh bae geus da kitu jadi pangeran mah. Ya Allah ya Rabbi saha nu nyaho Kapolres diangkat jadi wali kota. Iyalah keistimewaan karomah Tuhan Syekh Abdul Qadir Masya Allah. Urang lamun nyaritakeun karomah Tuhan Syekh Abdul Qadir datang ke maghrib mal salat ge ngeunaheun. Resep biasa tiis perasaan. Tiis. Nu tadi dicaritakeun ku Kitur Mudi. Catatan. Begitu dibere buku eta mah kan dina Tafriqul Khatir. Lamun dina Bahjatul Asrar mah lain kitu dongengna. Begitu munajat ka Gusti Allah dibere buku. Tah Abdul Qadir dibere buku ku aing. Jang nyatatan murid maneh. Wow. Datang ke Masrik buku lagi panjang Kutan Syekh Abdul Qadir di catatan murid-murid anu beat anu sok zikir anu sok halqoh terus dicatat anu sok mamaca dicatat anu sok nyebut-nyebut ada Abdul Qadir baca kowe deh dicatat kabeh anu ngaliwat doang yang ngaliwat ngadenge Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani catat baik Kutan Syekh Abdul Qadir cak Gusti Allah hai atuh ulama yang catat baik atuh kabeh kos kitu mah neraka kosong.
bisa catat baik wae catat baik kotan saya begini malaikat demo malaikat percis kos 22012 tadi ke Jakarta hei ulah kitu Abdul Qadir hargai Allah nu bogana jadi lamun anu jelema taat dicatat bagus tapi nu jelema maksiat mah dicatat kira-kira atuh ke malaikat Malik sepi di neraka paling Ahok meureun hari Tanu atuh lamun teu boga hidayah lamun boga hidayah lain deui masalahna ye ulah kitu teh cak Abdul Qadir ke sia ulah ilu campur urusan sia malaikat urusan Allah sama pangeran urusan aing diangkat jadi wali atau aing mungpeng jadi wali ku aing dicatatan kabeh cicing sia malaikat ambo cak malaikat cicing aing urusan jeung Allah bebeja deui laporan Abdul Qadir ulah kabeh teh atuh aing nu teu salat mah ulah dicatet cicing Gusti ya Allah cak Gusti Allah aing sia apan eta mah bodoh cak Gusti Allah atuh Gusti nyieun bodona pan Gusti nyieun pinter ka kaula cukup nyieun pinter kula ka Allah ka Gusti atuh kula bakal nyapaatan murid-murid kaula atuh kitu bae sih amat sih ya Allah geus sumpah sia bae atuh Abdul Qadir catatan kumaha catatan kunyana wah murid-murid nu beat catet anu takwa catet anu korupsi ge dicatet we kabeh catet Kapolres aya dirinya Dandim aya dirinya ngan ditungtung aya kabeh catatan murid aya begitu Gus araya kabeh dilaporkeun deui Gusti ieu can anggeus catatan pan ku murid-murid kula engke tahun berikutnya bakal dicatatan deui di buku ieu je kita mah kabeh ngaranna makanan kabeh mah engke tahun 2015 aya deui ahli thariqah catatan deui tahun 2017 tahun terus jadi catatan bae engke sabodo sia atuh Abdul Qadir kos kitu mah dicatatan bae terus saha nu nyatetna kula cek Abdul Qadir sebab kula mah teu paeh saha jelema anu macakeun ngaran kula iraha bae ketika dibacakeun kula hadir teu kumaha tuh asal nyebut Abdul Qadir Al-Jailani kula hadir sedangkan di mana kula hadir kula menang prioritas di Gusti Allah Subhanahu wa taala Masya Allah karim nu matak eueuh hiji hadiah puji kosong tidak hadiah ka Tuan Abdul Qadir di mana bae Syria Yaman Arab Indonesia wabeh dibuat asal tas Abu Bakar Umar Utsman Ali Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kudu make Al-Jailani mun Syekh Abdul Qadir doang Abdul Qadir mana pondok acak-acakan ieu mah ieu kudu make Al-Jailani tah hiji deui Gusti Allah janji kula ka Gusti aya naon deui atuh maneh dicatet janggeus anu brengsek ku maneh pan dicatet bae eta Gusti hiji deui kula mah naon kula moal waka asup ka sorga dek cicing dihareupeun lawang jahanam ajur naon dek neuleuan catetan murid kula beusi aya nu dikanarakakeun malaikat Malik diancam ku sia Masya Allah aduh Abdul Qadir agas kumaha maneh bae atulah dibere kewenangan neraka kumaha maneh Abdul Qadir nah kitu jadi pangeran mah iyalah rahmatan lil alamin urang lamun ngadenge kitu eueuh pinarakaeun kabeh ge nu mantak pejabat nu korupsi makin korupsi asal Abdul Qadiran bae teu ditarima ku Abdul Qadir ge nah iyalah indah jasa urang nyadaikeun karomah terakhir padahal loba keneh ngan aya guru urang zuriatna wah mun nyaritakeun karomah Tuan Syekh Abdul Qadir masyaallah ulah Tuan Syekh Abdul Qadir wali-wali nu aya diulang Syekh Mansuruddin encan kula dicaritakeun kula boga manakibna geus puguh Syekh Nawawi geus puguh Syekh Maulana Hasanuddin geus puluh wali-wali sanga ya Allah ieu mah Tuan Syekh Abdul Qadir terakhir Gusti eueuh deui pangkat anu dibikeun ka abdi teh kutubul aulia seluruh wali aya di handapeun dampal suku abdi saha nu leuwih luhur eueuh kitu keneh Abu Yazid Al-Bistami ketika nyana merasakeun eueuh deui pangkat anu disandang ku nyana pangluhurna sebab bisa apak-apakan ka alam malakut hayang nyaba ka alam malaikat bisa hayang nyaba ka langit kadua katilu bisa ya Allah ya Rabbi wali Allah eueuh deui nu pangluhurna tetapi aya ketukan hati hei Abdul Qadir hei Abu Yazid ingat coba singkapkeun deui tabir di jero hate singkapkeun trek Masya Allah
Ari itu saha cahayana nembus 7 lapis langit surga neraka, nembus 7 lapis bumi kahandap. Gusti aya eta saha? Sujud maneh cak Allah. Abdul Qadir, sujud maneh kadinya. Abu Yazid al-Bustami ngaharep bari tewasa, masya Allah. Ternyata di hareupeun cahaya ieu mah awak aing teh horeng kotor keneh. Ternyata kapangkatan teh horeng jadi hijab. Ternyata derajat teh horenganan jadi hijab. Ya Allah, ya Rabbi, cahaya tersebut ngangkatkeun suku. Ternyata aya kokotor lebu anu ragrag tina dampal suku. Diusap ku Tuan Syekh Abdul Qadir, diusap ku Imam Abu Yazid al-Bustami dina saahna. Dikabeungeutnakeun. Ya Allah, ya Rabbi. Ternyata horenganan cahaya eta adalah cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nihayatul aulia, bidayatul anbiya. Puncak derajat kewalian Nabi mah kakarak oleng-oleng. Oleng-oleng Nabi, ya urang geus jadi luhur jasa. Urang manusia luhur jadi pangkat wali dibandingkan jeung Nabi. Nabi mah kakarak oleng-oleng, luhur jasa hese jasa sama derajat kuat Nabi. Teu bisa dikasab tamah. Kakarak Tuan Syekh Abdul Qadir datang ke Madinah. Bari maca babacana moal dibaca ku kula babacana lantaran panjang, dirinya langsung sujud tawasul, sujud tawasul, sujud tawasul. Ya Allah, moal balik kula malamun can kapanggih. Muka kuburan blah. Keluar Kangjeng Rasul bari sasalaman meluk, hadza waladi ya Abdul Qadir. Turun deui ka jero horenganan seluhur-luhurna pangkat kewalian dibandingkan jeung Nabi. Eueuh nanaonan nihayatul aulia, bidayatul anbiya. Puncak kewalian kakarak ngamimitian pangkat kanabian, pohara jasa Nabi. Sayyidina Umar istimewa jasa ketika di Mesir Bengawan Nil. Eueuh caian kringkol. Orang Mesir kabeh lapor ka raja. Raja teu bisa kukumaha. Gubernur maksudnya teu bisa kukumaha. Aya ge di Madinah Umar bin Khattab, coba laporan ka ditu. Laporan ke Sidina Umar. Sidina Umar, Mesir pailit boro-boro nanaon. Tatangkalan geus teu jaradi. Bengawan Nil eueuh caya. Masya Allah. Cek Sidina Umar gancang cerita bener we, nyeun suratnya na. Suratna ku kula dibacakeun lamun namun ditulis panjang ngan moal, sebab surat ieu lamun dibacakeun bisa jadi pelet. Moal ieu bahaya. Haji Mamin geus nempo bae, wah surat naon ieu, surat naon ieu. Aya I love you-an masalahnya. Kepada yang terhormat Bengawan Nil yang ada di Mesir. Saya adalah Umar bin Khattab, kekasih Rasulullah, kekasih Allah. Allah menghargai aku dan Rasul Allah menghargai aku. Kalau engkau wahai Bengawan Nil tetap kering, awas. Aku laporkan kepada Muhammad dan aku laporkan kepada Allah. Hati-hati Bengawan Nil. Mohon hari ini juga ketika surat ini sampai kepadamu, segera engkau harus ada air. Wassalam Umar bin Khattab. Nyuratan geus lain ka jahe deui. Nyuratan geus lain ka awewe deui. Nyuratan geus lain ka atasan deui. Nyuratan geus lain pada makhluk manusia, tapi ka Bengawan Nil di suratan. Segera bikeun ku ari ka ditu. Cara mikeun aku mah angsongkeun ka dinya hese-hese amat cuma tinggal mikeun bae komo nyieun. Muhun atuh guguran bae ka Mesir. Langsung kuru utusanana ka jaga. Coba Umar hebat henteu jakna ieu. Aing mah kakarak ngadenge, manya kali di suratan. Lamun ieu bener-bener Umar haju terjadi aya caian, aing endek sujud di hadapan Umar. Aing jadi muridnya anak kajen gua komage. Moal keluar tinyana, aing mah dek nuturkeun jana bae. Awas ya surat. Tah, Nil, ya. Surat di Umar tah. Ha. Eta kakarek 1 menit. Langsung terus 2 menit 3 menit cai ngagedean jijak heueuh
Masya Allah cai ngagedean pohoan orang geus aya di cangkengnyana je atuh aing karendem ya mah gegeraan bae ka ditu kumaha cek Sayyidina Umar Tuhan kula mah geus moal nyaritakeun Tuhan leuwih nyaho kumaha Tuhan leuwih nyaho aya sedek naon tuh ka dieu kula hayang jadi murid kula hayang jadi murid hayang cara Tuhan namun sia hayang cara aing moal bisa eta mah pamere Allah mun kieu masih hayang jadi murid hayang ka Allah adapun dibere jeung henteu na teh mah urusan Allah geus teh serahkeun ka aing sama salah bae sok hayang hebat cara aing bloon sia mah tuh sahabat ke di bloon atau kumaha Haji Mamin bloon sia mah kumaha Habib Rozak mah ablaul bloon ya ieu mah di dia bloon kabeh maksudna ibadah teh hayang hebat lain hayang wusul ilallah nu ngawusulkeunna Allah cerita karomah Tuan Syekh, cerita Abu Yazid Al-Bistami, cerita Syekh Siri Sikti, cerita Syekh Ma'rufil Qurhi, cerita waliul auli, wali Allah nu aya di urang. Tertarik sebab ruh urang keur damai, keur tentrem. Nu jelas mudah-mudahan kumpulna urang di dieu dijadikeun umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dicatat sebagai murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz sehingga di akhirat diaku ku Kangjeng Nabi dihijikeun jeung murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Terakhir kedatangan Syekh Afifuddin ka dieu mere kenang-kenangan wallahu alam nyana mimpi atau kerteg hate kiswah makom makbarah Tuan Syekh Abdul Qadir kunyana dicokot geus lila ieu mah puluhan tahun tiba-tiba dibikeun ka kula teu meunang aya nu nyekel sebab di dinya teu baroga wudu teu meunang ieu mah sakadar nempo bae ku nempona ge sarua jeung nempo Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sok beberkeun deui. Ialah kiswah kenang-kenangan bagian atas makbarah Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani tiba-tiba wallahu alam nah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar cukup ningali bae kiswah lamun nyaritakeun tentang kiswah ieu teh hartina kolam makam lamun geus dibere ieu lain cerita urang boga secuil kemudian ditenden ieu keur carita karomah ditenden di pausahaan masyaallah tuh kos kitu deui bae pan caritana ditenden di pondok pesantren bakalna aya kelainan ditenden di tempat-tempat anu sangar bakal aya kelainan wallahu alam teu kudu dicaritakeun ku Syekh Hafifuddin ieu mah sekedar kenang-kenang mungkin Indonesia keur kritis kembang kempis mudah-mudahan dengan ayana ieu urang bersatu kabehan ulah aya huru-hara damai tentrem sehingga naon we hareupeun ku urang negara Indonesia negara anu damai negara anu indah negara anu benar-benar demokrasi hiji demokrasi terpimpin anu mayoritas Islam hargailah Islam dengan ayana ieu mudah-mudahan terkabul doa urang al-islamu ya'lu wa la yu'la alaih mudah-mudahan Islam tetap jaya mudah-mudahan bangsa Indonesia tetap jaya mudah-mudahan negara Indonesia tetap jaya dihargai di mata dunia sakitulah ala kadar anu dicaritakeun ku simkuring insyaallah kayak orang nyaritakeun tentang karomah Tuan Syekh Abdul Qadir di kesempatan lain oge karomah wali-wali Allah nu lain di kesempatan lain kayak orang kupingkeun salah satu zuriat dari Tuan Syekh Abdul Qadir Syekh Hafifuddin anu mudah-mudahan kehadiran anjeunna mawa rahmat ka urang kabehan hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha
Jibril, Mikail, Israfil, Munkar wa Nakir, Rakib Atid. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar wa Nakir, Rakib. Allahu Allah, Allahu Allah, la ilaha kahiji Nabi Adam, kadua Nabi Idris, katilu Nabi Nuh, kaopat Nabi Hud, kalima Nabi Saleh, kagenep Nabi Ibrahim, ketujuh Nabi Lut, kadalapan Nabi Ismail, sembilan Nabi Ishaq, 10 Nabi Yakub, 11 Nabi Yusuf, 12 Nabi Ayub, 13 Nabi Syuaib, 14 Nabi Harun, 15 Nabi Musa, 16 Nabi Ilyasa, 17 Nabi Zulkifli, 18 Nabi Daud, 19 Sulaiman, 20 Nabi Ilyas, 2 hiji Nabi Yunus, 22 Nabi Zakaria, 22 Nabi Yahya, 24 Nabi Isa, 25 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal ayat dari Nabi dugi kapoe, moal ayat dari Nabi dugi kapoe. Allahu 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 Allah, Allahu Allah, la ilaha. Jibril, Mikail, Israfil, Munkar wa Nakir, Rakib Atid. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar wa Nakir, Rakib. Allahu Allahu Allah, Allahu Allah, la ilaha kahiji Nabi Adam, kadua Nabi Idris, katilu Nabi Nuh, kaopat Nabi Hud, kalima Nabi Saleh, kagenep Nabi Ibrahim, ketujuh Nabi Lut, kadalapan Nabi Ismail,
9 Nabi Ishaq, 10 Nabi Yakub, 11 Nabi Yusuf, 12 Nabi Ayub, 13 Nabi Syuaib, 14 Nabi Harun, 15 Nabi Musa, 16 Nabi Ilyas, 17 Nabi Zulkifli, 18 Nabi Daud, 19 Sulaiman, 20 Nabi Ilyas, 2 hiji Nabi Yunus, 22 Nabi Zakaria, 20 Nabi Yahya, 24 Nabi Isa, 25 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal ayat Nabi dugi kapoe, moal ayat Nabi dugi kapoe. Allahu Allahu Allah, la ilaha Allahu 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 Allah Allahu Allah, la ilaha. Jibril, Mikail, Israfil, Munkar wa Nakir, Rakib Atid. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar wa Nakir, Rakib. Allahu Allahu Allah Allahu Allah, la ilaha. Kahiji Nabi Adam, kadua Nabi Idris, katilu Nabi Nuh, kaopat Nabi Hud, kalima Nabi Saleh, kagenep Nabi Ibrahim, ketujuh Nabi Lut, kadalapan Nabi Ismail, 9 Nabi Ishaq, 10 Nabi Yakub, 11 Nabi Yusuf, 12 Nabi Ayub, 13 Nabi Syuaib, 14 Nabi Harun, 15 Nabi Musa, 16 Nabi Ilyas, 17 Nabi Zulkifli, 18 Nabi Daud, 19 Sulaiman, 20 Nabi Ilyas, 2 hiji Nabi Yunus, 22 Nabi Zakaria, 20 Nabi Yahya, 24 Nabi Isa.
ayadai nabi dugi kapoe moal ayadai nabi dugi kapoe Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha Jibril Mikail Israfil Munkar wa Nakir Rakib Atid Jibril Mikail Israfil Izrail Munkar wa Nakir Rakib Allahu Allahu Allah Allahu Allah la ilaha kahiji Nabi Adam kadua Nabi Idris katilu Nabi Nuh kaopat Nabi Hud kalima Nabi Saleh kagenep Nabi Ibrahim ketujuh Nabi Lut kadalapan Nabi Ismail sembilan Nabi Ishaq sepuluh Nabi Yakub 11 Nabi Yusuf 12 Nabi Ayub 13 Nabi Syuaib 14 Nabi Harun 15 Nabi Musa 16 Nabi Ilyasa 17 Nabi Zulkifli 18 Nabi Daud 19 Sulaiman 20 Nabi Ilyas 2 hiji Nabi Yunus 22 Nabi Zakaria 2 Nabi Yahya 24 Nabi Isa 25 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam moal ayadai Nabi dugi kapoe moal ayadai Nabi dugi kapoe Allahu Allahu Allah la ilaha Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma